Eh. Ke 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 ke. Tadi bejana arek sare sia. Arek Mules, iya mah. Mules mules ya. Tadi Aing mah ngomong carekan ku kolot. Carekan saja arek naon ka dieu. Ulin aing ulin ka dieu. Sia arek naon ka dieu? Si arek naon ka dieu? Aing mah marek ka dieu. Sia arek sare arek sare we. Ke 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 ke. Ayo sia ngaku. Aku sia. Si Nurnya. Si Nur kan? Ya. Sia ge modus sia ge si Nur. Oke, urang ngobrolkeun dah. Masih masih kena bingung ya. Naon ieu maksudna? Bisa kapanggih babarengan. Teu nyangka eta Mang Dadangnya boga anak geulis kos si Nur gitu. Padahal Mang Dadang mejoret tuh. Botong gede. Kulitna hidung. Jika nama eta si Nur ngelah ka indungna eta. Siga nama. Beda ai Mang Dadang jeung si Nur mah. Ai Mang Dadang kulitna bener-bener koret atuh mah. Ah, koret di mana? Bager oge. Koret. Bager, eh. Kamari urang eta dibere dangder. Aing curigana eta Mang Dadang teh ngulung si Nur. Ah, menyakitnya. Piraku aing mah bager si Nur. Berarti kacida goreng namanya. Keur malam naon dih? Mang Dadang mere cau ka urang. Bager sih. Boro-boro lah. Aing lamun aya Mang Dadang, Mang Dadang aya ka dieu. Wani aing gelutkeun. Bener. Siapa? Karemehkeun ilmu aing. Lain. Wani emang Teu sieun. Teu sieun aing mah. Kamari kunaon lu mah? Ih, bukan mah wani aing. Ayeuna? Wani. Bener yo. Kira-kira ya lamun aya ngajakan gelut mah Diajakan ku aing duel. Teu sieun dih. Eh, teu sieun. Percaya deh tinggal buka ilmu hideung teh nya. Tengah leungit aing mah. Begitu teh hideung. Ayo. Begitu teh hideung itu juga. Aju kumaha deh Mang Dadang eta? Rupana kos beruk. Ai beruk kumaha? Ih, amit amit aing. Beruk kos. Terus kitu rupana. Mang Dadang mah bager kae ka urang. Siapa ngabela Mang Dadang lu? Berehan, kasep, anakna geulis. Tai sia mah emang nage bela Mang Dadang mah. Bela aing sia. Dulu jeung Mang Dadang Mang datang ka dieu. Ajakan kula. Wani ya. Tuh wani aing mah. Wani jeung Mang Dadang. Atuh karuan. Teu boga aya Mang Dadang. Wani sia aing. Eh, aman. Ka dieu sia. Ka dieu. Si Ukai eta. Ka dieu, ka dieu. Si Ukai. Wani ka aing. Ya kebon aing di palingan. Ya sia resep ka anak aing. Tuh, si Mama tong Urang mah henteu, urang mah. Bagus ya. Egan, egan, egan. Egan. Si Ukai. Heueuh nyaho sia oge. Mama tuh udah. Egan, si Nur ya. Camkan tah. Si Nur moal waka dititah bobogohan ku mama. Bobogohan Mang Dadang. Jeung Mang Dadang deui. Moal waka dititah bobogohan. Teu Mang teu. Angguran mah maraneh ya dengekeun. Budak ngora sing sumanget. Neangan gawe heula, beunghar heula, sukses heula. Tah, angguran mah kitu. Anggur mah teh bisa dibohongi. Ulin-ulin ka kebon batur hasil maling. Pan eta teh teh alus. Hebat. Hebat. Cek sia, beungeut sia hurung. Haju. Haju, haju. Kumaha? Oke, cut. Sip. Eh. Kadang atuh pas saudara. Ican beres ya. Lain geus beres dialogna. Ah, can ican puas ya. Ngomongkan aing hurung. Hidung-hidung. Buci truk. Kumaha skrip? Ayo lanjut, teruskan. Teruskan. Oke, teruskan aja. Lanjut, lanjut. Ah, ican beres sih ngomongan anak ya. Yuk. Teruskan, teruskan. Ayo teruskan, teruskan. Teruskan. Eh, kumaha sih? Maju. Yuk, siap kamera. Gimana? Kamera, kamera. Yuk. Soundman. Speed. Action. Nah, Eke. Janjian di dieu kabeh dititah saha. Tah, tah, tah. Ukai. Ngaku sia. Ukai deui, ukai deui. Kamari nu maling nangka sia. Hah? Nu nyabut euy aing sia. Tuh Mang urang teu Mang. Yang diajakan ku si Ukai Mang. Beneran urang mah. Tingali Mang beungeutna kitu joreh hideung tuh. Kan ketemu Geus, sok ekeun, mau. ekeun sakali deui ieu mah. Si Nur moal waka dititah bobogohan. Si Si Nur mah calon salakina pinter, sukses, beunghar. Kos ukai. Teu cara sia, sia, sia. Teu urang kitu nitah Mang. Urang nu hayang. Ka saha? Ka Mamang. Eh, sia. Ka anakna. Ya. Guys, ayeuna mah. Jadi pemuda mah geura liar heula. Supaya naon? Gawe. Neangan duit cing loba. Sukses, datang ka dieu. Karek tunjukkeun tah. Ulah siga ente. Mang butuh karyawan teh mah. Butuh. Itu urang gawe jeung Mang. Tah, katakan bujur si Ukai tah. Guys, Apa tuh, Mang? balik balik. Mang. Balik. Mang rumah Mang ya. Hah? Awas ya tah. Berapa? Eh. Balik balik. Beras ya. Balik urang. Emang balik, Bang. Yuk. Eh, sia nu barang. Dasar budak ayeuna. Kolot teh budak, beukina bobogohan wae. Sebagai mamang, mamang ge hayang bobogohan. Hanya piraku budak hungkul. Mak. Pacar icing wae tuh. Naon ke? Tebak-tebakan lah. Aju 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 wae. Tebakan naon? Tuh itu tebakan mah naon? Ngaran jelema ke ngaran pemain bola. Sato dah, satoan. Iya. Satoan. Bisa beru. Hayu lah. Mang Dadang deui sia kanyahoan mah. Geus hayu hayu tebakan arek mah warna itu. Rani. Nu eleh cepat. Yuk cepat. Ke. Kenapa gue? Kiamat cepatan sia. Arek mah. Ya. Arek. Ayo tebakan. Ayo. Hewannya. Heeh. Jatuh hewan. Nyaho. Kos ente. Heeh. Hewan hewan naon anu huruf E na aya 3. Ayo. Nah, setiap nyemprat ya. Oh, iya. Anu ngajawab. Ente lah. Beruk. Beruk. Bukan hiji. Lele. Lele, lele mah lain hewan, lauk. Emang lauk naon? Eh nya. Lain lauk naon? Heeh. Lain lain. Lele baraha ena? Tilu ih dua. Elang, elang. Elang, elang mah genep ena. Nyebut nak elang. Eh, pan lain huruf tajwid eta mah. Nah, coba ayo. Sedang di mana? Kedeng aing Naon mikir heula. eta mah? Kedeng mikir heula. Gila, panas mah. Geus lah taluk. Taluk teu? Taluk lah. Taluk teu? Naon naon pertanyaan? Hewan, hewan naon anu hurufna E na aya 3. Oh. Lila sia otakna. Taluk lah. Taluk teu? Taluk. Hanya jawabanna. Embung. Jawabanna nu bener bango. Bango. Oh, hiji hiji acan mah mah. Nyaun. Bango. Eh, Mana bango? Dengekeun, dengekeun. Dengekeun ya, dengekeun ya. Tebakan. Dengekeun, eh, dengekeun bejaan. Bango, sang bango, e e e sang bango. Bara ena. Bener teu? Menyanyi ya. Gak licik emang. Licik, mau aing mah licik lah. Pan emang naon perjanjian? Kepret. Jepat Cina jepat. Aluk, ah gitu Oh, doang. Mang. Buka tebakan teu? Ayo sih. Ayo ayo. Naon hayo? No ya. Jawab. Ya. Naon? Kek kek kek. Sama tuh boga. Boga urang. Naon coba? Pokokna Lila otakna. Heeh, tuh kudu heula pan mikir heula urang geus sama. Sakola si bayaran ku suluhnya. Ya, nya dengekeun yo. Siap-siap leungeun tadi cepat. Bumbu, bumbu naon anu hurufna ngan aya hiji. Nih, geus taluk ieu mah lah. Cikur. Cikur. Jahe. Jahe. Daerah. Ja. Huruf ngan hiji hurufna ieu mah. Nya kaget nya. Sekolah geura. Eh, nya aya hurufna hiji. Ja aja. He he he. Jahe. Opat eta mah. Ke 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 ke. Naonnya? Koneng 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 koneng. Lain. Lain taluk lah semaya aya wae bumbu huruf. Oh, taluk nya aya bumbu ngaranna hiji, eh bumbu ngaranna hiji. Jepret lah dah. Eh, coba lah nyaho teu. Naon? Nyaho nya nu boga tebakan teh nyaho. Percaya teu naon. Coba U ya. Nyaho teh. Uyah cenah. Ah, lucu aing. Lucu atuh seuri atuh sia mah. Jelas. Ya. Hapan uyah meureun. Atuh loba eta opat. Hapan Teu uh heula, gaul. uh heula. Mangkana belajar Cik sama bahasa yang geus dah, Indonesia. gantian. Geus sia dia salah sia. Intu atuh ah. Aing wah dijepret. Oh, deh. Jadi asli. Leungeunna tina beton. Aing geus gantian aing. Coba. Nyaho aing geus. Encan. Moal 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 katebak ieu mah. Eh coba. Buah-buahan aing mah. Gampang pokoknya, gampang hese pokoknya mah. Buah. Tuh, can ada lagi serius ya. Buah-buah. Banget naon sih. Buah ih dengekeun heula. Buah-buah naon anu teu bisa Dah gampang dipercaya. eta mah. Astagfirullah. Nya teu. Coba ayo. Naon sok? Aing mah nyaho. Jawab teu? Sia ketebak. Jawabanna Eh. jangan lah. Jawabanna jambu. Jambu, janji, janji busuk sia. Busuk wae buruk wae rupna. Aing mah licik sia mah ketebak deh aing mah. Makan. Mau aing Eh, pan ketebak. Eh, mau hiji deui. Ulah sok licik ai. Hiji deui. Hiji deui. Bejakeun ka Mang Dadang. Siap, jangan ngomong Kamari sia mau sampo nyawa geus sorangan. Yuk. Dia dia. Aduh, sekali udah yuk. Hei. Lanceun deukeun. Alif. Aduh, kedeng sakali deui ya aing. Hewan, hewan. Paling ge. Hewan. Jawabanna. Hewan, hewan naon Hewan anu apa yang sirah. mirip saya? Ih, sia. Dengekeun heula. Aing rugi aing nya. Dulur. Beruk. Dengekeun heula. Hewan-hewan naon anu sirahna dina sirah, sukuna dina sirah. Ih, sia moal ketebak sia. Hese. Ieu mah, ieu mah. Eh, aing geus lahir ge geus nyaho jawabanna. Ente can lahir ge. Jawabanna jawab tuh. Jawab. Jawabanna kutu. Aing males aing lah. Yang ketebak di ketebak di. Sia si mah atuh sia deui mere tetebakan ka si Kacis Mamat. mah licik emang nage lah. Nyaho si Mamat mah pinter. Nyamat nya. Aduh, Eh, aing sin luntur hideungna. astagfirullah. Ih, jahat amat sia. Ah, sia. Asli. Ini ya nih. Atuh kai ieu heula tuh. Oke, Dek. Aduh. Anggeus aing ah. Kacis mah anggeus. Aya teh. Duh ya tuh. Geus aing ah. Aju. Sing mau pundung sok bebeja ka Mang Entis. Juk mah. Balik wae. Balik heula weh, urang mah engke deui. Tapi urang ngilu balik. Geus sore. Balik aing. Awas lu tuh. Eh, kadi itu Imas ya tuh. Kemana? Ukai. Kadi Ukai. Si Ukai kemana? Kemana sih? Hei! Keur naon maneh? Balik. Heh, tadi Mang Dadang ngaganggu wae. Ngeunah-ngeunah oge mimpi jeung awewe. Sugan aing lamun sarede mimpi deui jeung awewe eta. Sarede ah. Alhamdulillah. Rezeki anak soleh. Hai. Tadi Kasep. Tadi yuk. Ya, kedah. Tarik di dia. Ye lah ninggalikeun duit, ninggalikeun bapak ya. Oh, tuh. Ya, alhamdulillah ya bapak buka rezeki ya. Aku syukur aja kudu rezeki mah, Pak. Oke, hayang kok. Tuh hayang. Ye, embung atuh. Hayang bade. Mun bareureum gitu, Pak. Hah? Biru deh. Hayang nu beureum, anu biru, apa nu pink? Nu pink dan Hah? gitu. Nih ya. Ulah tuh ieu mah. Nah, Tani we nya. teuing dah eta. Hah? Teuing dah. Mana ya? Teu langkung bapak mah sirahna. Ya, jangan mana ya? Sini. Tah, ya. Nah, turun Pak. Eh, pelit sih. Hampura Pak, hampura. Itu kayak alhamdulillah. Hampura, hampura Bapak, hampura. Tadi kali kali. Arek nggak tadi? Eh, boga anak teh kitu-kitu teuing. Bere nu koneng, nu beureum. Nya, mana nih? Sana tadi dibere dulu. Ih, ngimpi deh ngimpi deh. Yang tadi yang kepingin ngimpi awewe. Kare deui lah, dan kepanggih eta awewe deui. Aduh. Sing. Hai. Orang dieu heula. Tarik ngobrolkeun ya mau kain. Naon? Mana duit? Duit di mana ah? Ya, duit di mana duit di mana? Pan urang ge nyaho biar dibere ku Mang Bes. Coba periksa. Ih, hideung oge. Dia amat. Duit. Galak. Itu. Oh, kan. Ya, sok papaehan. Aing mah mau ngarti, eh mau ngarti, mau nyaho. Kudu ditraktir. Coba deui duitna. Mana mau wajib ya mau lanta ya mah. Pesan aing tadi. Tadi bener. Ye. Hideung tuh lobatan heueuh kayak dibere kabeh hayang itu. Pokokna mah belikeun we tah naon teh. Tuh dia orang nu meuli besokna mat duan yuk. Bukan dia. Duan dia cuma mana? Kade sia. Ini berahan mah. Ribuan. Yang di plastik mang dibungkus. Bungkus sorangan dia. Ah, serangan dah. Seribuan. Seribuan. Berapa duit? Aduh. 16 ribuan mang ya. Ah, sok. Eh, si. Eh, udahan heula, udahan heula. Udahan heula. Suka berapa? Suka besokna. 16 berarti. Bere dua. Yang suka. Amat. Terus ya. Bang, diskon saya mau letik-letik gede corona gede. Tadi. Wah, kena dah. Iya mah. Enggak satu banget ini. Rakyat tilu. Iya, coba. Nah, anu si Ukay. Saosna. Wah, sing ada. Oh, bener ya. Heeh. Siap. Sama sing ada. Siap lah. Iya lah, itu suka. Sanguan. Ketemu. Oh, lain eta mah. Deui deui deui. Deui. Gegela Deui, aja deui. amat. Bogo amat. Mantap. Bang, nuhun ya. Emang ya, tutupan lah. Solokana. Tadi nih. Eh. Barang ieu. Ah, meuli baslok teh. Rame ngantri. Tuh bersyukur geus dibere ngomong deui. Duit saha di? Nang duit saha? Nah, mantap pokokna mah. Nang dua. Eh, bersyukur. Mana tuh colok nih? Comot deh. Udah mana di anu anyar tuh. Lebah. Siapa? Mentang-mentang hideung nyokot anu hideung. Kalian weh. Geus ditraktir jeung ngeledek wae aing. Ih. Ngeunahnya? Di Hai, panas aja. Kudu diledek wae meureun. Hai, hai. Oke ngayek. Ya. Ada deh. Ada euy. Ada ada. Kamu mah. Nah, Enggak. Gimana aja? Ayo. Nah, Ya, ya, ya. Lapar. Cai deui. Nah, iya. Geus atuh. Salah, salah. Naon? Naon? Aing. Lapar keneh? Lada naon tuh boleh? Lada. Inun atuh kai. Sok resep ih. Maksudna kurang. Pules aing teh. Tak. Ada. Bohong wae, eh, acting wae. Waktu acting. Kemana? Eh, kemana? Pules. Eh. Oh, sia kan dia. Mencret eta mah. Mimpi ngising aing. Tadi ngimpi jeung awewe. Ngimpi eta mah bohong. Dibere duit bohong. Iya dia pasti bohong ngimpi ngising, tapi mules aing. Sabar sih. Astaga. Ih. Goblok dia. Ayo anjir. Anjir aku beneran misi. Bau eh. Coba keuleun. Lah koneng nih. Astagfirullah. Tutupan heula. Era kapan eh. Tabak. Ya mah. Aduh. Masya Allah. Anu dong. Astagfirullahaladzim. Koneng kieu. Cigana tai ieu. Ah, tapi teh kieu teuing teh ieu. Nyaya hejoan. Kek kek kek. Eh, mana? Ka dieu. Mana? Ha ka dieu tuh budak. Baru ka dieu. Tarik ke dieu, tarik. Eh, nah, Mang Tis. Ka dieu, sok, tarik ke dieu. Eh, iya mah. Eh, cager. Tuh. Nah, ini aya naon ieu? Ieu nyangharep ka dieu heula ieu. Ieu tah, ieu teh tadi urang mikiran ieu. Naon eta? Ieu teh warnana koneng. Koneng, heeh, ai koneng nama. Ieu teh na nyaha tai apa lain gitu nya. Da siga bolu ieu teh. Bolu, cau, naon ieu? Cok madang teh apa lain eta? Kela. Lamun cau dicabak bie, ah, ieu bie henteu. Nah, pastikeun, coba cabak. Bie dah. Bie, rangasaan ieu. Ah, bie manis. Ambuan. Ah, ambuan manis. Bau Mang Dadang ieu mah. Bau manis. Bau, berarti lain cau. Ah, asaan ye. Coba. Siapa asaan? Mastikeun. Madang lah. Nah, Sweetan lah urang. Saha? Ayo sweet heula. Sweet heula. Ayo. Ah, aing heula berarti. Eh. Asem Mang Tis. Asem. Ah, nu teu percaya mah. Tai ieu mah Mang Tis. Ah, asaan besok. Ah. Teu percaya ieu mah. Asem Mang Tis. Pih. Wah. Kadahar ku aing ah. Aing ah. Asup. Ya. Asli mama asup. Berarti tai. Ah, tai sepakat di tai. Tai sepakat Aduh. lah aingnya. Ah, siap. Iya. Ah, man. Mamat. Kadieu sia. Diuk sia di dieu tah. Ah, naon, naon? Diuk sia di dieu tah sia. Naon, geus. Nah, diuk lah pokoknya di dinya inget teu ngarti. Eh. Sok pabelit kieu. Ah, naon ieu, naon, ah, naon bukan ge rame ih. Dengekeun. Ieu naon coba? Babadean naon ya? Ayo. Koneng. Aya hejo-hejoan. Nah, biasana naon? Koneng-koneng die aya hejoan. Ke, Tah. ke, ke. Coba, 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 coba. Naon dia? Coba. Kurang juga geus teu geunah ieu perasaan. Biasa cair-cairna beda ya. Mat. Aya hejoan deui. Nah, coba, ayo. Naon eta? Coba Mat. Piye? Cok aing ke bau tadi cek maot sia. Naon, Mat? Astagfirullahaladzim. Jadi naon ieu? Tai. Asem. Sepakat tai ieu. Cigana be. Nah, tadi si Mang Dadang jeung ngengeng ngasaan ieu. Coba asaan heula. Asem apa henteu? Mastikeun. Mastikeun. Lah, tai apa lain ieu? Mat saan, Mat. So, Coba letak letak asem apa henteu? saan ya. Aku pan supaya adil, supaya adil. Sebenarnya Asem. Asaan, Rauman. Ayo. Sok, asaan man. Supaya adil. Tah, nu hejona, nu hejona tah. Rada ngeunah sigana eta mah. Cair. Nu hejona tah. Cairna beda. Cairna beda ya, Mat. Iya nama eta. Letak, letak. Beda ya bauna ge Mang Tis. Hah? Asaan ya. Curiga orang. Tai mah yakin, yakin. Tai. Bau itu kuat Mang Tis. Dengar, dia asaan cek. Asaan Tadi si heula. Mamat ge ngasaan. Berarti lamun diasaan kabeh pasti. Ya, Urang pasti. pastikeun, Deal. sepakat. Urang Naon? sepakatkeun ieu bahwa ieu teh tai. Tinggal oman nungkul ya cari keputusan. Eta tai apa lain? Bur atuh aman letak. Mun cau-cau puguh. Tuh kan cau. Nah, cau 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 nya. Cau. Cau. Ah, Naon? cau. Cigana mah. Wah, siga nama siga nama. Ah, Tai cigana sepakat, mah. sepakat, sepakat, Oh, sepakat. cigana ya. Sepakat. Sepakat, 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 sepakat tai ya. Tai. Kumaha ieu maksudna ieu teh? Tai. Ke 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 Mang Tis kela. Ieu naon naon segala lain sih. Kela. Masalahna ieu aya naon ieu tai ujug juga di dieu. Tadi urang keluar di dia geus aya ieu. Demi Allah, ieu dituruban mah. deui, make dituruban ieu teh. Nah. Mamat Oman ningali teu saha anu tadi di dieu? Saha? Coba investigasi ieu mah. Ngarah pasti ieu tai saha. Tah, kitu we. Si Ukai, bener ieu mah. Demi Allah ieu mah si Ukai. Nu di dieu tadi. Si Ukai di dieu. Nah, Mang Tis, si Ukai naha hees di dieu apa kumaha? Tadi terakhir. Coba pikiran. Cigana si Ukai ieu. Emang na tadi Pak, saya rek heser ieu. Ah, geus ayeuna mah. Teangan si Ukai. Lain sasaha deui ieu mah. Iya mang geus pasti. Tai si Ukai tah mah. Sepakat tai si Ukai ya. Geus, tai si Ayeuna urang taekeun si Ukai coba. Teangan si Ukai. Geges sih. Cina diletak ku si Ukai tah, taina sorangan. Hop. Untungna Teu kadieu. Ayo untung. Ukai ada merek jangan. Untung teu kadieu kan tapi dilamon. Ayo Ayo, guys, Mang Tis. Oman, eta, Oman, tangan si Ukai. Ayo. Ah.